saketik ya. Masya Allah tabarakallah pesawahan. Ieu mah tis gedang itu ya tuh. Aduh, tuh kuat kental kayak ya petis. Dengerin aduh. Tuh tinggal tinggal itu. Edan. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ketemu dan berjumpa kembali di channel kita ya teman-teman. Gimana kabarnya teman-teman? Mudah-mudahan dalam keadaan baik ya teman-teman, sehat, dimudahkan rezekinya, dilancarkan segala urusannya. Yang lagi punya cita-cita semoga tercapai cita-citanya ya teman-teman. Semoga pada sukses, diberi rezeki yang melimpah dan barokah ya teman-teman. Nah teman-teman, pagi ini saya ini lagi di perjalanan itu di kampungnya Kang Dindin ya. Letaknya lokasinya di Jalan Tangkil Dejon, tidak jauh dari kota Cianjur teman-teman. Seperti ini teman-teman, suasananya adem teman-teman. Oh, ada kebun suuk minta. Nah ini rumah Kang Didin teman-teman tuh. Ada juga makam di sini. Assalamualaikum ya ahli kubur, punten ngiring ngalangkung. Kira renangan kieu tuh aduh. Yang barola euy. Barola kieu ye. Barola. Pemandangan alamnya sangat begitu indah. Masya Allah tabarakallah, pesawahan, kebun sampeu. Wah, jauh banget lah, nangka. Saung genangan gitu. Iya ya, estetik ya, pilih ya. Terus sesaha. Dipenuhi bunga-bunga, kembang-kembang tuh Kang Didin. Assalamualaikum. Mana arah? Kunaon Kang Din? Mas Mayor? Bener Mang? Alhamdulillah. Tuh. Mayor. Teh keur naon eta teh? Dapur biasa. Keur ngadaweung. Aduh, ibu hamil ieu sabaraha bulan teh enak teh? Bulan aya nak. Nama sing cager, sing sehat, sing lungsur langsar, sing babarikan milik rejena nya. Kebun teman-teman ya. Duh, terong ya keur marejehna kieu ya terong. Tuh, aduh jang lalab ya terong teh. Tuh baruahan. Cuma paria nya. Lain paria oyong. Oyong. Nah, siga paria. Eta naon? Waluh. Uduh, leunca kuat leleubeuet kieu ye. Leunca waluh. Nanti kita metik lenca teman-teman. Kalau buat kieu pip, waluh pip. Heeh, kembangna duh. Tuh ngalitu ngaditu ih. Nya. Paraeh tuh euy eta na. Obat tuh. Mang mah naon eta Mang? Mau gedang. Nek naon? Metis. Nek metis. Nek metis. Nadulang. Nek metis gedang lin. Metis biwir. Wayah kieu mah dah hareudang metis biwir ge atuh. Atas teuing euy. Hah? Atas keneh. Eueuh atuh nu asak mah. Nek metisnya Kang Din. Metis. Ih, tengah poe kieu metis ya. Cengek-cengek kuat kieu. Geus sakitu nya. Heeh, masih sakitu ge. Aku gula beureum, aku gula bodas lah. Nah, aya gula beureum sehari. Eta mah siga tarasi. Heeh, pan ditarasian. Arek mana resep teh? Heeh, sok. Petis ditarasian nya. Heeh, mah ngeunah. Jadi siga tarasi. Geus eta den resep teh mana nah? Pastilah ada geus sakieu ge. Lubab gitu. Oh, gulaan meh amis, gula anu amis ya. Nah, Aya gula bodas. Pan jauh, pan jauh ke warung ini mah. Geus bola bating amis mah. Oh, nyata cenah amis. Nek amis lada. Heeh. Cenah tuang eta teh. Suka ngadrek-drek gini sih. Sukeun eta na asemna tah. Pilih geus sedengnya. Meh haseum-haseum mah. Kabeh. Cai. Cenah ieu nanti. Cenah ngojay. Di mana? Tuh baturan nyarianan imah. Gedenya nih. Sehari 70.000. Itu borongan. Oh. Kan offline sistemnya beres bangunan 70% atau 50% keluar duit. Heeh. Ada kalau 20%, 30% boleh keluar. Udah hari borongan mah kitu. Borongan kabeh gitu itu ada buat. Ieu metis gedang itu ya tuh. Metis gedang teh atuh mau gedang ngora. Gedang lagi bodasnya. Nu ngora, naon ieu naon. Tapi da heueuh sok ngeunah keneh nu ngora. Jeung nu kolot mah. Ya gitu aya nu beureum jero mah saeutik. Ayaan. Lamun ciri-cirina gedang kolot jeung ngora kumaha beung bedakeunna? Anu kolot mah hideung balik. Colok kayak gujuarna. Heeh. Ngora pisan kamu di. Cobaan coba aduh tuh kuat kental kayak ieu petis. Kumaha? Rujak gitu. Mana uyahna? Enggak diuyahan ieu mah ge. Kan hiji saeutik. Heeh. Ih, sok coba Kang Rian. Ih, ngeunah. Ih, bangun lada nih ya. Cek yuk. Ngaruy anjir. Ke mana gumenong? Anjir, ngaruy. Pokoknya mah. Kuat jero kitu eta. Dobot apa lagi? Ya, ya petis ya. Kurang cai deh. Atuh cai mawa. Rangu euy. Nya. Heeh. Kurang cai mah jadi teu geunaheun. Seuseut. Nah, iki mah pan ada seger. Kaki eh. Ah. Seger ya mah ya. Nah, we mah. Iya jaga. Biasa. Oh, iya. Nyerot nya mah. Nah, rada eh. Oh, teman-teman soak ladana ya. Aduh, pedo eh. Wah. Nyerot eh. Sakit tuh. Galak bahasana teh. Heuh, anjir eh. Ngal. Contohnya aya mah. Kacang ieu. Kacang mana? Naon? Kacang, kacang panjang. Kunaon? Kayak deui ngeunah ya dikit. Tuh, kacang panjang. Eta kacang loba. Ya, itu kacang, itu kacang panjang. Itu kacang panjang sebelah itu. Soal Kang Din, ladana Kang Din, aduh. Nyerot Kang Din, aduh. Tuh ti kaki kali itu. Edan, soaknya. Berpanas poe kieu sedeng we atuh mah tiis mah. Asa teu karasa lada wae. Wah. Dan itu dan geus ah wareg eta. Ayo trek kan itu euy. Coba Bang. Lada nih Bang. Bedul. Lada emang. Dia dan ngeunah mah ngan kudu kumaha lah. Kumaha.